Sakaligus Ibu Hajah tadi teh akrab jeung keluarga anu di Cilongok, wabil khusus sareng istri almarhumah nyaita Ibu Hajah Lala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wasyukru lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha alayha. Wa qala habibunal karim Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, al-maut tuhfatul mu'minin. Al-hadis. Al-mukarramun, para kiai, para ustaz, sakumna guru-guru ngaji anu kusim kuring dimulyakeun pisan. Wabil khusus karencana Ustad Ahmad Gembong, cicingna di mana kana? Ampel. Jeung kiai-kiai anu lainna, urang doakeun ka para kiai mudah-mudahan dipanjangkeun umurna, disehatkeun awakna, diteguhkeun istiqomahna. Sadayana jamaah muhalilin nu kusim kuring dipika hormat pisan. Wabil khusus sahibul bait, sahibul musibah, yakni Bapak Haji Abah Haji Saidi sekeluarga. Mudah-mudahan urang sadayana kabihan dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Langkung dipayun sadayana puji kagungan zat anu maha suci Allah Rabbul Izzati. Salawat katut salam urang limpahkeun ka panutan alam Nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dina peuting ayeuna urang kumpul di bumi Bapak Haji Saidi, dina raraga ngiring doa ngadoakeun dorong doa ka almarhumah nu jadi istrina nyaeta Hajah Tati Rohaiti nu ka 100 poena jeung haul-haul nu lain-lainna, sakaligus tahlil malam kaopat nu jadi ibuna Abah Haji Saidi. Perlu diketahui bahwa Ibu Hajah Tati teh akrab jasa jeung pamajikan kula nu pertama, pamajikan kula nu pertama. Pan Pak Haji Mas Seri sih
kosnu teu percayaeun teh bogana hiji-hijina sekaligus ibu hajah tati teh akrab jeung keluarga anu di Cilongok wabil khusus sareng istri almarhumah nyaeta ibu hajah Lala simguring pertama nyuhunkeun hampura ti mimiti sadugna karak ayeuna bisa tahlil karena pas berbarengan kejeng maot mitoha kula sakaligus jeung guru kula ditisok ka Abah Haji Hamid ta eta di minggu-minggu eta luar biasa ngajudek maot loba jasa nu maot tapi babaturan kula mantan nu hiji anu sok jeung kula ube teu daekeun pae-pae ya Allah ya Rabbi terakhir meureun kenang-kenangan ke jeung Ibu Haji Tati kamari waktu lelempangan ka luar negeri kula mah sok kadengekeun bae serina nama rada carewet di luar meureun eta Abah Haji Saidi nu mantak berhasil boga imah gedong kieu ge wasilah boga pamajikan carewet cak abah kula mah boga pamajikan carewet galak eta jampe sugih mantakan untung jasa lalaki boga pamajikan carewet untung jasa untung ngantere setruk kurang nah ya Allah sekaligus nyampaikan hatur salam ti keluarga Cilongok emang tadi ge Haji kumpul ya tos nganter alo ngalamar ulah ngobrol-ngobrol rek tahlil kakawidaran ka Abi Haji Saidi cak abian salamkeun tekan tersalam Haji Saidi kabian ngan meureunan pas beuting ge masing-masing aya aktivitas jadi babaraha bulan ka tukang putra Abah Haji Saidi datang ka imah kula ngarencanakeun hayang 40 dijeuleuh ku kula waduh ieu rapet jasa karena memang loba janji jeung batur laju maot mah teu janji heula mun janji heula mah Ibu Haji teu keur waktu di Uzbek bah ulah dek maot tanggal saanu atuh kukula gede cirian ngan meureun Abah Haji Saidi ngalang layungna rada kebal ngan pedah kula mah heran jasa teu daek percaya lalaki ditinggal maut sedih kurang bah iya pada kurang lah be lalaki ditinggal maut ku pamajikan sedih teu daekeun percaya bunga lalaki mah bunga bener teh asana ya nu ngadoakeun pamajikan apa gitu tapi tergantung jelemana sebab bahila aya kiai pohara jasa pohara eta mah kiai saking ku pohara na bisa nyaho ku Gusti Allah diberi nyaho ka nasib jelema bahkan umur jelema
etalah Kiai nu terkenal jasa Syekhul Kabir Ar-Rifai. Itu mah pohara kiai dahsyatna lain lalagaan. Jadi Syekh Kabir Rifai mah lamun keur ngariung kieu nya nama ye ai jamaah ditunjuk we nu itu pulang geraan meme pulang geus batang ka imah siap buru mandi wudu salat kenang kitu kiai sia teu pae eta eta malaikat maut ga aya di tukang ngaji. Parah sama kiai tadi cenah malaikat datang ka kula dek nyabut nyawan itu kan karena keur ngaji di kiai kula ngahormat moal waka dicabut tapi ieu waktu geus mepet pulang ceng pulang. Nah kulantaran rada bandel jelemana kiai aku naon kula itu tak balik atung geus diberi berkat ieu. Entah kula jauh-jauh ke ka dieu hayang ngiri ngadoakeun hayang ngiri ngaji bae di kiai henteu kula mah lain hayang naon kula titah balik aya nu lain teu balik geura balik dang ding dang di harewos ku manehna malakul maut aya di tukangan sia eta sia dek pae ieu lamun pae di dieu kami haliwu kabehan. Jadi lamun mendingan balik sekali itu embung cekina embung kebara balik kan itu kulantarannya na ke embung balik cek Syekh Kabir Rifai urang bae atuh nu balik kabehan nyana seuna sorangan diri jeung malakul kudu kumaha nah iyalah Syekh Kabir Rifai kedatangan tamu. Waalaikumsalam. Ayo naon jang? Kula kamaotan pamajikan. Nyelekeun bae kieu. Seri we. Terserah sia. Henteu ieu kudu kula kudu kumaha? Terserah sia. Anu mantak Syekh Kabir Rifai ngomong gitu lantaran ijel mana karak umur 40 tahun ngorakin lamun aya jelema ditinggal maut umur 40 tahun eta gampang keneh jasa neangan pipa majikan dek si mbak dek Lampung dek Jawa dek lokal dek Parawan dek Rangda bahkan ini bisa jeung pikirana moal panjang telila jol deui tamu sarua keluhana seperti kos gitu cek Syekh Kabir Rifai terserah sia nu mantak Syekh Kabir Rifai ngomong gitu lantaran ieu tamuna umur 50 tahun lalaki lamun umur 50 tahun biasana ku Gusti Allah diberi anugerah matana lebih kang teh geulis bae umur 50 tahun tah beda kejeng balik kurang umur 17-20 tahun lebih kang teh aya nu jore anu geulis tapi jajal umur 50 tahun mah bikang teh geulis bener baji eta maksudnya betanda salak berancan 50 ye ese kan ngomongkeun ana ye umur berapa kali 50 bener kan geulis bae bikang ya bener eta umur 50 mah bikang teh kajelna geulis bae ngan eta di umur 50 tahun rata-rata lalaki aya diberi jengkel bae kanu jadi pamajikan
umur 50 tahun ku Gusti Allah diberi cocobana jengkel mereka pemajikan. Jadi bikang pemajikan dangdan ku dangdana sedangdan boros ya nyana make baju berlang ku berlang ngasing buaranyai tak salah kita tidak kenalem kan jadi pamajikan eta di umur 50 tahun masa-masa krisis sedang masa-masa bahaya ima pada orang nabi jalan laki melalui jadi lelaki di umur 50 tahun rata-rata ku Allah diberi rungsep ngilu pamajikan bener tante tanya rungsep itu jadi asalnya lepirunan baik ya Allah bener mantekan saya kabiri baik seri baik anjen karek umur 50 tahun mohon terserah sia eta mah kumaha cak sia bae sebabnya na bakal babari neangan pilihanana sebab mata na ku Gusti Allah diberi na gelis bae bentekan rata-rata lalaki balik nu nomor kedua di usia 50 tahun gede laga di lalaki gede laga deh mun nyana pengusaha atul laga nage alah buatan tison geus betang-tang beteng-teng lamun nyana tukang ojek Masya Allah di umur 50 tahun ngojekna lain bantak-bantak mun ustad di umur 50 tahun sorbannya geluis kasus tadi itu kok lagi tadi bapak perhatikan Luis amat tak ustad sampingna Mega Mulia Raja Mulia iya 50 tahun iya kula bener Syekh Kabiri Pai bener mantekan tadi kula memperhatikan jana MC Ustaz balik ya Allah ya Rabbi sababaraha waktu Syekh Kabiri Pai kedatangan tamu deui sarua keluhanana seperti kos itu tiba-tiba Syekh Kabiri Pai ngomongkeun ma asyadda bi mauti zaujatika alangkah dahsyatna cocobaan anjeun ku sebab kamawatan pamajikan anjeun luar biasa ieu mah musibah nu mantak Syekh Pai ngomong gitu lantaran ieu tamuna umurna 60 tahun pas kula tadi nanyakeun ka Abah Haji Saidi umur berapa Haji 60 hiji oh akur mantakan wajar tadi nyegruk we nyegruk ieu akur jeung Imam Rifai lamun lalaki umur 60 tahun ditinggal maut ku pamajikan cek Imam Rifai bakal terasa berat di hatena sebab naon lalaki di umur 60 tahun kaditu bakal kembali budak leutik deui lalaki mah barawitan pokona lalaki lamun geus mingping kolot mingping barawitan teu meunang salah saeutik jadi kamu budak leutik deui ya majinya maji ke saya 60 Abah Haji mah ieu leuwih dah tah cena eta lalaki lamun geus 60 tahun balik deui ka budak leutik mulai engket budak leutik nyana hayang disayagian nginum hayang disuguhan dahar hayang di teu ditawaran bagi Masya Allah
Masya Allah muarahna lain lalagaan geus sakitu ngemrakna tinggal ngahuap kudu bae pamajikan teh bahasa aya tuh geura dahar tah umur 60 beda ke jeung umur 40 50 teu kudu kitu teu kudu kitu malah mah pamajikan eueuh ke dahar bae cenah mah umur 60 ka ditu lalaki mulai balik deui ka budak leutik. Laju salah saeutik Masya Allah pundungna lain alagaan cenah gitu ge cenah jajan aki-aki ku sedengkeun marah kolot teh lain cara marah budak ji marah kolot mah kumaha katunggangan imah yang mawa kopi marah kolot kieu goblok banget teh ieu teh lamun can boga deui lamun teu boga bakal hese neangan pi pamajikanna cek Imam Ripai hese lantaran nyana bakal inget bae kanu ti heula pasti bakal tumanceb dina hatena bakal tumanceb dina manahna pamajikan anu ti heula karena naon nu ti heula pan geus nyaho salah ka salakina geus nyaho salakina ngombek pamajikan geus nyaho salah di legian setik lah selaju bae kumisna turun deui laju sanajan dicarekanan ge ku pamajikan nu heula mah nyana moal marah moal kasinggung misalkan orang rumah tangga geus umur 60 leuwih dicarekanan ku pamajikan kan sering dicarekanan pasti geus disebut dasar torek lah disebut torek ke pamajikan moal marah balik seri biasa bae sia disebut torek aing paling sakitu nembalan tapi jajal ka pamajikan anyar nyebut torek ka salaki dasar torek je dibekos ya ku aing ya Allah ya Rabbi ialah cek Imam Ripai mantakan pangberat-beratna di antara musibah nu berat nyaeta ditinggal maut ku pamajikan dengan syarat cek Imam Ripai mun geus di atas 60 tahun. Iya hese soalna urang jeung geus 60 tahun masa bersalah bahajinya serba salah urang rek nanya budak SMA kan penonton ngomongna kieu kolot ese urang ese kan 40 tahun maka ukur urang budak SMA dak urang nongkrong di Belaraja 40 tahun di lepisan seetik bela laki ngora deui aing 60 tahun mah geus moal dibohongan geus moal bisa dibohongan buuk geus aya putihan atau eueuh putih mah buuk tarang geus lega tarang geus rontok pokona 60 sanajan diservis awak urang tetep bakal kajileuna kolot bae bener tadi ya bener huntu geus bermasalah orang bisa menangkan awewe nu ngora ABG budak SMA nyenekan awewe nu ngora mah resepna dahar nu lada-lada seblak jajal aki-aki gak akan seblak mereket sedengkeun kan orang kudu ngimbangan dek kudu bagi kudu ngimbangan jeung nu ngora mah jajan seblak sakali nganjang beteung bermasalah ka rumah sakit laju dek nanya kanu rada kolotan seetik Waalaikumsalam kawewe nu geus rada dewasaan umur 25 tahun
bakal bermasalah kejeng mana awewe nina bakal ngomong naki atau mengaji daripada ke anakku lah mendingan ke kula be jasa pantar tuh kan heset nah iyalah bener cek Imam Rifai di an lamun geus kamautan umur 60 tahun waspada ieu lamun sakira-kira kurang iman ieu bakal berbahaya goncang kehidupanana mun usaha goncang usahana lamun istiqomah bakal goncang istiqomahna suat najan kiai bakal goncang istiqomahna tani bakal goncang tanina lain majul jana di sawah andahan mek perkan keong tisuk bener ngan ieu sulit nah atuh kan kosi mah kudu ku pengalaman tapi sandajan sulit-sulit urang geus aya bag-bagan di Imam Rifai hati-hati nalika urang 60 tahun ditinggal maut ku pamajikan siapkeun keimanan. Hai Abah Haji Saidi kula mah geus teu mangmang deui nya mah. Stu mangmang deui teger kajileuna ge. Sebab salah sahiji nu deket ke jeung kakak kula nya nama jeung Abah Uci. Nya sok dipoyokan bae ka Abah Uci. Sok dipoyokan bae nya. Jadi azal ieu mah keur bapada urang teh. Keur bapada urang teh. Abah Haji Saidi teh ya lamun nyandung sok bebeja bae ka Abah Uci. Tadi laju ku Abah Uci dilaporkeun ka pamajikanna. Laju pasti ya. Segala macam teh hakan sia syukur atau Abah Haji deui bebeja ka Abah Uci. Bebejana ka kula rapi. Kula nyawa jasa mah baju sih sok ngobrol ke jeung kula anjing sama ngaji saya di cenah kawin deui bebeja ka dia tadi aya pamajikanna ka dia terus ngacaplak cenah atuh kurang gitu kaji dibejaan ku aing ya Allah ya Rabbi ila hadirin jamaah rahimakumullah pepeling bikin orang sadayana ternyata awewe sanajan kos kitu lain lalagaan pikeun kaum laki-laki urang ulah ngarasa gagah sebab ternyata kehilangan awewe lain lalagaan goncanganana cek Imam Rifai anjeun katinggalkeun sawah anjeun kalengitan kebo anjeun kalengitan motor anjeun kalengitan pakaya moal aya kat ngalang layung kana hati tapi jajal katinggal ku pamajikan Masya Allah sanajan pamajikan keur salama ke jeung urang tapi jengkeleun bae komo geus rumah tangga rada kebel mah Masya Allah eta pamajikan teh hawana deuk salah bae dek salah ngaji cek orang salah ngaji mah lain gitu tapi giliran diomongan ke orang kan panjangannya na ngomong na awewe dang ding deng jajal orang eueuhnya na sapoe bela laki di pamajikan indit ke pasar atau ke mana sapoe be lalaki di mah kumaha gitu nanya deui ke anak emas yang datang encan coba telepon mak ya bapak nanyakeun atuh kajen henteu cenah mah nanyakeun iraha cenah balikna deung kitu nanyakeun aing sakieu deui bapak kamu sholah deui tukang kamu sholah balik tiba sholah pasti geus datang padahal malamun keur aya di imah nya golar malah mah kadang-kadang nyalengsik pamajikan eta ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah ngan untungna urang ku Gusti Allah sebagai manusia
diberi dua sifat anu teu bisa lepas, hiji khoto, dua nisyan. Sakumaha keterangan al insan mahalul khoto wa nisyan. Urang salila hirup di dunia loba jasa kasalahan, baik kasalahan kejeng tatangga, kasalahan kejeng baraya, sumawona dina rumah tangga mah urang salah karma majikan, pamajikan salah kanu jadi salaki, salaki jeung pamajikan salah kanu jadi anak atawa sabalikna. Itulah manusia. Ngan untungna urang ku Gusti Allah diberi nisyan poho. Urang jengkel kata tangga, jengkel jasa. 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun poho pasti. Komo lamun nyana bari sering mere rokok mah salatang maji asal kapanggih maji rokok deui kajengkel urang nu baheula pasti bakal poho. Benar tak ilah urang kalengitan pasti sedih jasa. Ngan ku Gusti Allah urang bakal diberi poho. Etalah diantara rahasia poho. Ayeuna Abdi Haji Saidi karak 100 poe roh deket kene, 100 poe roh eta deket kene, pasti bakal sering jasa kade dengekeun, bakal sering jasa ka bayang-bayang. Tapi roh mingping jauh ke geus 3 tahun kaditu roh bakal jauh jasa ku Gusti Allah bakal diberi poho. Ternyata poho eta termasuk nikmat di Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba lamun urang teu poho-poho, pamajikan salah ka urang teu diberi poho-poho bakal jengkel sakebelna. Ngan kulantaran ku Gusti Allah diberi poho geus bae. Kajengkel eta kadang-kadang ngan ukur 5 menit, kadang-kadang 10 menit, kadang-kadang sajam. Urang jengkel ka pamajikan, masyaallah isuk-isuk paket, berang seetik paket deui bae, deuk hes urang karak leup Waalaikum ramjiadah paket dia pasti. Dijele pamajikan jengkel orang pamajikan, marah orang ka pamajikan, masya Allah paket deui marah nyana mau katiung laju sasisir mesen dek mal bakal poho geus jatanya poho. Al insan mahalul khoton. Ngan hadirin jamaah rahimakumullah, rupa orang seperti kos kieu rupa orang Indonesia. Rek awewena rek lalaki sakasep-kasepna lalaki orang Indonesia, sagelis-gelisna awe orang Indonesia gelis ge cek orang Indonesia. Karena lamun dibandingkeun ke jeung orang luar negeri mah eueuh nanaonna bajinya eta karasepna orang luar negeri, orang Uzbek benu konyol, masyaallah mun geus kaset kos lain jelema kaset bikang lagi sarua imah papada orang nabe bikang lagi sarua gelis dasar. Nah, pamajikan kula teh ieu ieu nya ya papada urang nabe ya eta pamajikan urang nu geulis di imah dibawa ka ditu kajileuna papenyo. Bahasa Cilongok teh papenyo teh laep ya sabada teuing lah pan geus tere 50 ya kan mata tere 50 mah kitu ngan masih kene
masih kene luplek beda jeung nunggus jejeg 50 dia lebih gang teh jejeg gelis baik bener tanya bener lah dina hiji waktu Imam Rifai Syekh Kabir Arifai anu sering dihadorotan komo nu sering ijazah hijib-hijib pasti Syekh Kabir Rifai Syekh Kabir Rifai anu boga zikiran sholawat pasti loba manggihan Syekh Kabir Rifai jalur-jalur thariqat Rifaiyah pasti ngomongna Syekh Kabir Arifai dina hiji waktu Syekh Kabir Rifai diundang ku anu jadi muridna pikeun ngayakeun istighosah karena pada saat harita hujan teu turun-turun kulantaran hujan teu turun maka pacekliklah di mana-mana cek Imam Rifai geus sakalian bae urang salat istisqa ke kula ngadoa di dinya sugan baik ku lobana jelema anu ngaminan diijabah ku Allah maka diinstruksikeunlah ku pemerintah para masyarakat supaya kabubulak ka lapangan ngan samemeh diayakeun salat istisqa Syekh Kabir Rifai mingpin istighosah istighfar bersama kabeh madep ka Imam Rifai mulailah Imam Rifai maca jumpa jampe doa-doa tiba-tiba jamaah malik kabeleh katuhu ka dieu kabehan malik tadi nama sabaris malik kabehan dia cek Imam Rifai kulana aya di dieu ieu kunaon malik ka katuhu kabeh cari tunggul sebab nu beleh katuhu ieu rombongan lalaki kabeh cek Imam Rifai balik di ka dieu madep ka kula nu ngadoa anjeun nu ngaminan eta adai kiblatuka jelema anu ngadoa teh kiblat anjeun jadi anjeun sanajan nya hareup ngaler kidul wetan cek Imam Rifai mun nu ngadoa di hareupeun anjeun anggaplah adai eta kiblat anjeun nu ngadoa kiblat anjeun eta masyarakat diomong kitu tetep bae nyeuleuh ke belah katuh panasaran Imam Rifai barang ningali ka katuh oh atuh pantas nyeuleuh ka katuh di belah katuh aya bikang gelis jasa gelis tama baji gelis nalain nalakan sampai Imam Rifai seorang waliullah bosan mata mantap gelis saya sakitu Syekh Kabir Rifai wali gede ku awe gelis malika malika kau mau ustad geus kikian we sormana geus ya Allah ya Rabbi jaga Imam Rifai istighosah urang tunda salat istisqa kumah isuk mal beres ya mal beres sebab jelema geus teu fokus lain ka Allah andahan ka we gelis kulantaran aya instruksi kitu ti Imam Rifai maka jamaah seetik-seetik mulai bubar awewe eta tungkul beki kulantaran gelisna mengundang kecurigaan Imam Rifai nanya ka tuan rumah saha itu gelis amat tuan rumah mah atuh husnuzon bae kula ge can pernah ningali lamun ku kula ditiangkeun menang tante ditanya alamatna urang mana ieu kan nekos kieu ngaranna
tuan rumah pengertian itu. Kalau sebab nonanya na Imam Ripai, mau nonanya na Ustad mal betul Pak, bahaya ya. Singkat cerita kali itu tuan rumah balik deilah Imam Ripai bahwa manehna eta awewe teh urang pasisian gunung imahna di belah dinya. Singkat cerita Imam Ripai minta anterlah ke tuan rumah urang kedeung ka imah manehna. Tuan rumah kaget, aya kiai ka imah awewe atawa nyamperkeun awewe, kan ieu fitnah da kukumaha ge. Ditegurlah ku tuan rumah, iya bener dekadinya bener, tapi saya kan iya bakalnya jadi tontonan masyarakat kajen bila perlu kawin anjingnya nah. Ya Allah, ditiangkanlah ku Imam Ripai kan itu. Begitu datang kan itu ayalah imah gulbuk nu sangat sederhana. Mangina uluk salam, assalamualaikum, cek awewe na ngajawab, kula geus teu kawajiban ngajawab uluk salam. Cek Imam Ripai, uluk salam syariat, wajib kudu dijawab. Kula geus teu make syariat. Cek Imam Ripai, mun anjeun geus teu make syariat hirup di alam dunia bakal acak-acakan. Kula geus ngalewatan masa anu acak-acakan. Tempat-tempat nu acak-acakan ku kula geus kalewatan. Kula geus aya di tempat anu tenang. Cek Imam Ripai, nu tenang mah alam akhirat. Salila anjeun di dunia keneh moal manggih katenangan, nu tenang mah akhirat. Cek eta we kula geus ulin di akhirat. Oh, iya mah. Kok ieu jelema geus ulin di akhirat? Juri gitu. Kulantaran jawaban aneh, maka Imam Ripai mingping panasaran diuk didinya. Des neng lah ngobrolna make bahasa kawidaran bae. Aye neng ku gelis-gelis teuing ngaran tegesna saha anak saha. Pan ieu dieu mah sorangan bae. Oh, ngaran kula Khadijah bin anu bin fulan. Cek tatangga na cek tuan rumah nu nganter Imam Ripai, ayo Khadijah bin anu mah kula ge nyaho tapi jalain kos kieu itu mah papenyo dia. Ayo ku gelis-gelis teuing gitu. Akhirnya tuan rumah nu nganter Imam Ripai nanya, Neng, kula ke keluarga Neng nyaho, ti bapak Neng, bapak kolot Neng, sampai uyut Neng nyaho. Jeung kula nyaho nu ngaran Ijah, nu ngaran Khadijah kula nyaho, tapi jalain kos kieu rupana. Cek Khadijah, lantaran kula ieu geus maot dibuktikeun ku Gusti Allah awewe nu geus maot bila mana sholihah bakal gelis ngalewatan bidadari. Mantakan tadi nu istighosah jeung anjeun ribuan jelema lalaki mali kabeh eta teh ku kula ditembongkeun ngan ukur saeutikna doang kagelisan kula. Nu aslina anjeun oge moal kuat ningali Syekh. Mun kagelisan kula ditembongkeun nu sanyana anjeun pasti bakal moal kuat. Cek Imam Ripai, sok urang ngobrolna pahareup-hareup atuh.
ulah dibalik tirai kos ieu ulah dibalik bilik dibukakeun saya kujana ya nyai nyai hurung pipi lagi alabatan skincare skincare mah teu lain putih dadas kulit coplok gelis jasa lain alasan ngan kulantaran Imam Rifai mah wali nya langsung Allah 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 bener Rasulullah bener Kanjeng Rasul awawe anu sholihah di akhirat bakal leuwih gelis ti bidadari bener ngan Allah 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 barang nyileuk katukangeun tuan rumah teh eueuh tuan rumah nu nganter nya eueuh horeg balik ka imahna barang balik ka imahna nya langsung ngadoa ka Gusti Allah Gusti cabut umurku lah Gusti cabut umurku cek pamajikan ai kakakku naon ingat dadak hayang pae neng bikang di akhirat tak gelis secara sia secara sia cawan jore kak atulah gitu ih pamajikan sorangan sih disebut jore sedangkan kan nyebut jore ka pamajikan sorangan doraka doraka tah doraka orang boga pamajikan disebut jore doraka sebab eta nyawad ka awak orang sorangan jore onggel anakan bae ongkol ya Allah ya Rabbi nyana ngajerit-jerit minta ngadoa ka Gusti Allah minta gak usah hayang maut hayang maut hayang maut akhirnya pamajikan lumpat ke sisu gunung nyamperkeun Imam Rifai se kunaon anjeun salaki kalap di makalah hayang pae bareng oh henteu lain kalap eta teh kulantaran cinta jasa ka akhirat tapi sababna sababna sok anjeun hasup ka hareup hasup ka jero gubuk barang di jero gubuk ngileuk awe geulis saya dicaritakeun lah seperti nu tadi bahwa awewe sholihah di akhirat nak bakal menjurang lain lalaga wow berarti kula bakal gelis atau gitu mah ya gelis balik tidinya langsung ka imah langsung ngalah wudu salat Allah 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 cak salaki dan cak kunaon salat bae abe gelis di akhiratna lah asana potongan saya moal gelis di akhirat ya Allah nyana salat ka Gusti Allah kulantaran salat bae teu kudu istighosah teu kudu salat istisqa sol hujan anu sakitu halodo panjangna ku Gusti Allah diturunkeun rek kulantaran poho nyana kana salat nikmat diada salat teu karasa imahna karendem pae kabeh jeung salakina kulantaran salat tani ibadah biasa sabab mautna kitu cek Imam Rifai tidinya karak sanggeus turun hujan hadirin jamaah rahimakumullah bahwa rupa orang di alam dunia seperti kosye awewe seperti kosye mun soleh solihah di akhiratna bakal diganti gelis rupa nah mantakan orang sering ngadenge ngimpi kejeng emak gelis ngimpi kejeng teteh nugas maut gelis ngimpi kejeng tatangga gelis atau nyele tatangga ke di dunia kene gelis bloon nama tak ilah hadirin jamaah rahimakumullah kasep gelis di dunia eueuh nanaona dibandingkeun kejeng di akhirat urang doakeun mudah-mudahan Ibu Hajat Tatih Rohaiti termasuk rombongan awewe anu digeliskeun ku Allah anu disempurnakeun ku Allah hartina dihampura segala dosana ditenden dina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala sehingga termasuk jelema
anu termasuk rombongan-rombongan sholihat anu dijanjikan asup ka surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakitu saala kadar idkhalus surur simkuring ka Abah Haji Saidi nu kabeneran kula ge akrab jasa jeung manehna. Mudah-mudahan Abah Haji Saidi dipasihan kasobaran, pala putrana dipasihan kasobaran, sanajan cek Imam Ripai umur 60 tahun bisa ngagoncangkeun istiqomah usaha jeung nu lain-lainna. Mudah-mudahan Abah Saidi mah diberi tegar ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakitu nu kabihatur hampura tina samudayana bisi aya kata nu kurang berkenan di hati mohon dibukakan pintu maaf anu saluas-luasna wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi